wa huwa alladhi yatawaffakum billail. Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuteuh dikaluarkeun ruh tamyiz haju dihudangkeun deui ku Gusti Allah summa yab'atsukum fi tiberang dihudangkeun urang digawe wa ya'lamu ma jarahtum Allah nyahun kana naon nu ku urang dipigar hirut urang sare hudang gawe sare hudang gare sare sare hudang gawe kitu bae datang ka ila liyuqdo ajalum musamma datang ka datang ka aja kabeh geus aya dokumenna ajal-ajal urang dek dipiheulaan ku gering heula dek henteu dek diberes sugih atawa susah geus ngabogaan dokumen ajal kabehan ngan eueuh nu nyaho satungtung rizki urang aya keneh nu bakal asup ka jero beuteung berarti can datang ajal urang sakitu bae jadi mana-mana geus eueuh rizki urang seep ajal urang datang. Jadi berarti ieu urang teh hanya menyempurnakeun ajal. Sare tipeuti, udang tibarang, gawe ieu teh hanya muru kana ajal. Urang teh keur nyampurnakeun ajal tinggal sabaraha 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 deui. Nu jelas, nu geus umurna bangsa 60-70 teh moal kebel deui, tamat. Dijamin moal deui geus. Nu mantak teu layak. Aki-aki kudu ngabonceng si Mbak. Bloon tama aki-aki. Teu nyaho ka kuburan tama si aki-aki. Nurug cupu tama budak. Teu pantes aki-aki kudu nonton TV keneh bae. Teu pantes. Geus deukeut jasa ka ajal. Nyana geus sok ngomong beuh babaturan mah geus paraeh kabeh tinggal kula doang. Nyana geus ngomong kos kitu tah. Kos kitu nama sadar tapi nyana teu sadar mun nyana ngalobakeun maksiat keneh bae boroon ka aki-aki tuh ge mah si aki-aki make HP mah boga opat keneh tolong ta aki-aki ya Allah ke SMS-an keneh aduh aing ngegaretek gadegena ge aya aki-aki SMS getek ge aing Masya Allah Karim nungguan ajal liyukdo ajalum musamma paeh ketika datang ajal paeh rujur ruh anil badan ruhul hayat keluar ti awak paeh apa enggak saan datang kadinya hehehe summa ilaihi marji'ukum jaga beres kiamat bakal dihijikeun ka Gusti Allah. Geus kahiji di mahsyar teh deuk dinaonkeun, summa yunabbiukum bima kuntum ta'malun. Allah bakal ngabejakeun hiji-hijina pagawean urang waktu urang di dunia. Ih, sararieu biasa. Sing hade, biasa sing hade jasa. Duh, cenah kiai. Asana kula mah jeukeur ngora loba jasa dosa asana moal dihampura. Blonta nu kos kitu tah blonta. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Kristen. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Yahudi. Pangeran urang mah beda jeung pangeran Konghucu, Buddha, Hindu. Pangeran urang mah Allah nu sipatna Ghafurur. Sangkirang loba dosa apan pangeranna maha ghafur ghafur teh hartina wazan paulun cek tukang ngaji mah segat mubalaghah maha ampura sangat ngahampura sabaraha dosa sia sakolong langit ampura ku aing pan aing pangeran tenang aduh cenah baheula ngadu koprok ulah kakarak jadi tukang ngadu koprok bandar koprok di hampura aduh cenah tukuari bandarna teruskeun bae jadi blon meureun tong
tobat, asal tobat ka Gusti. Nu mendek nu bahaya memutuskeun rahmat. Eta ta. Ulah. Ngalamun bedi mah duh dosa aing mah gede jasa ya terutama maling lah sana aing mah mal dihampura dek maling di weh. Eta blon ta jelema. Ye inna rahmati wasi'at kulla syai. Inna rahmati sawakot. Rahmat kaula ngaleuwihan tina seluruh perkara. Rahmat kaula geus tiheula. Urang mah boga pangeran teh Maha Ghafur. Asal urangna tobat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika urang mabok baheula, pernah zina baheula, naudzubillah min zalik. Bogo judi mah di mana aya topeng lenong di dinya urang main koprok. Dinya urang main dadu rolet jeung sajabana. Nah, kuari barang ngaji teh teu pagawean aing, aing kumaha yeung ke di akhirat? Asana aing diputer-puterkeun kurba heula. Nah, tobat ka Gusti Allah. Ketika urang tobat astagfirullahalazim Gusti, ampura dosa abdi baheula. Iji abdi sok main koprok, main dadu, main rolet. Aduh, ampura deureus mun menang melehan bae Gusti. Daya-daya tobat. Ye, cak Gusti Allah. Ari Pak Abdi nyahoeun hamba kaula annalahu robban bahwa nyana boga pangeran ngaran Allah nyana keur menta hampura ka Allah aing teh acak Gusti Allah berarti nyahoeun nyana ka pangeran nu bener aing jeung aing teh Maha Ghafur geus hei hamba kaula kaula ngahampura ka anjeun geus dosa anjeun koprok dadu rolet judi deung sajabana diampura ku aing beres sorga. Ya Allah, aya lenong main deui. Aduh, cek Gusti kabari saya geus tobat ga aing main deui bae blon teh budak. Blon teh budak. Menang Minggu malam Minggu judi, malam Senin tobat deui ka Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Lagi Gusti. Oh, nyahoeun nyana. Boga pangeran nyana ngaranna Allah sok ngahampura kuari sia keur menta hampura ka dihampura kuari geus salamet malam Kamis judi deui. Aduh cek malaikat kamari judi kuari tobat mari deui judi tobat deui ah tetep aing memang tugas nulisan-nulisan bae nulisan bae nya mah teu tetep bae 10 kali maksiat 10 kali tobat dihampura bae Gusti Allah mah 100 kali maksiat 100 kali tobat dihampura bae ku Gusti Allah mah beda jeung ka urang urang boga salah kaki jahit menta hampura ah dihampura ku ulah deui nya dua kali nyeun siap kabari yeun salah ku bari salah deui bae teu hampura deui ku mah hampura ah geus awas tah nista maja tinggal hiji deui sia awas sia geus maja sia ieu ka dituna tinggal ka mana ya tatas maja. Aduh, barang nyieun salah deui ka tilu kali. Gas, indit sia. Angkat kaki sia di imah aing. Boro-boro ka batur ka anake. Indit sia di imah aing. Tak ada ampun bagimu. Wah. Pohara. Gas, aya teh hayang denge jeung teh neuleus sia. Gulat batu datang ka detik ieu. Indit sia. Eueuh ampura. Urang mah kos kitu. Urang mah kos kitu sebab ku nafsu ka Allah mah lain. Urang geus bobolokot, ku mabok, ku zina, baheula keur digawe di pabrik sok nyokotan sapatu sabeulah-sabeulah. Oh, sabeulah panai dua mah gede, sabeulah mah diasupkeun ka dieu teu gajahoan. Isuk hay kabaran kenca kabeh nyokotna. Teu bisa dipake. Ya Allah, tobat ka Gusti tobat, dihampura. Jadi urang boga pangeranana Ghafurur. Alhamdulillahirabbil. Asal tobatna beneran, taubatan nasuha, tubu ilallahi taubatan nasuha. Maka syarat hiji nadam kaduhu.
Nomor kedua ikhlas nyabut tina maksiatna. Nomor katilu azam ala ya udah ngazam moal balik deh. Salah amat geus. Mendak lamun teu kitu disebut tobat sambang. Suha suha meuli meuli ayo lada jasa ayo isukan aya jengkol ngora sikat deui tobat sambel ngaranna pas awewe ngalahirkeun ngomong deui anu ngomong deui ge biasa menang 40 pe huha hehe huha hehe huha melendung deui tobat sambal lo pas gitu kan. Aduh, masya Allah. Dihitung-hitung deh, nggih 14 anak. Eleh, kotok ngileng leum. Tuh masalah sih. Katerusanana iya. Wa huwal qahiru fauqa ibadihi wa yursilu alaikum hafazah. Berarti Gusti Allah teh maha luar biasa lantaran ilmu gaib aya di Gusti Allah koncina eueuh saurang-urang acan nu nyaho nu ngaheeskeun Gusti Allah anu ngahudangkeun Gusti Allah nu ngaleumpangkeun digawe Gusti Allah kemudian pae terakhir ge nu ngamaehkeunana Gusti Allah deuk saha deui atuh nu leuwih ti Gusti Allah jang moal aya. Numantak wahua Gusti Allah teh al-qahir anu ngalindih anu maha kuat anu ngelekeun luhur Gusti Allah fauqa ibadihi ngaluhuran seluruh hamba. Ulama macam-macam Allah nu ngaayakeun ti eueuh apa aya hiji perkara nu aya teh tanpa diayakeun ku Allah mah aya. Eueuh meunang eueuhkeun Gusti Allah. Apa Allah aya hiji perkara eueuh lain dieueuhkeun ku Gusti Allah? Moal aya. Nu ngaayakeun barang nu aya, langit katut eusina, bumi katut eusina, Gusti Allah. Nu ngaeueuhkeun perkara nu geus aya, nang Gusti Allah Al-Qahir fauqa ibadi. Sing hade jeung Gusti Allah mah nu ngaayakeunna Allah. Nu ngaeueuhkeunna Gusti Allah. Wa huwal qahir fauqa ibadi. Anu ngahirupkeun Gusti Allah, ngemehkeun Gusti Allah, nyehakeun Gusti Allah, ngagringkeun Gusti Allah, nyugihkeun Gusti Allah, nusakeun Gusti Allah, makirkeun ngamiskinkeun meunang Gusti Allah. Kabeh eueuh nu kaluar ti Gusti Allah. Wa huwal qahir fauqa ibad. Apa aya nu lain nang Gusti Allah? Eueuh. Cenah dokter nu nyehatkeun, dokter ge modal. Ulah wae ka batur sia dokter sia bae heulanan legegan geus sia obat teh modar-modar keneh bae. Nang Allah berarti ulah dikira. Urang berobat ka dokter namun urang itibat nang dokter kudu maca dua kalimat syahadat. Cing hade. Nunyugikeun cenah bos urang, bos nage kadang-kadang susah deui. Teu saeutik nu kamari ieu sugih kuari susah. Mungeun jana susah. Cak Gusti Allah susah ya susah bae. Gabari di zaman gusuran di tahun 72, mulai tahun 70 hiji asup gusuran ke Pasar Kemis, tanah teangan saukur 75 rupiah. Murah jasa. Jelema weh ngajara rual. Boh meuli simking, meuli poni, sepeda teh. Wah, luar biasa tahun sakitu teh. Kulantaran atuh abah kula mah henteu gusuran atuh kula mah makena henteu poni. Henteu simking. Makena mobil mun sapena nu gede teh bae. Nu gede teh bae kadang-kadang mah berat ku sapeda moal mah sapeda aing geus. Eta wah kabelah dieuna. Wah mareuri motor. Belah dieuna make naik harga tanah meuli mobil, meuli mobil, mobil. Hoi, belah dieuna pisan, belah dieuna pisan. Di tahun 80 ka dieu. Wah, eta luar biasa jelema ngajualan tanah. Meuli angkot aya nu 30, aya nu 20. Hirup keneh nu kamari boga angkot 40 ku ari teu boga sapeda-sapeda aja. Moal dibejakeun jelema ge aya ku ari di dieu. Ka tadi ge sasalaman jeung kura. Iya. Aya ya Allah. Lalakon harta sing hade
daekeun yang hayangeun nyana teh eta teh kada seuteu. Kuawas susah sia. Kamari sogih sia. Turunan Muhdi, Bupati Muhdi, luar biasa, raja di Kabupaten Tangerang. Moal ayat 2 Bupati Muhdi, wawasan kahareupna luar biasa. Sehingga tanunyeun jembatan Cisadane, kemudian di belah dinya teh aya terminal, sisi jembatan di dinya aya terminal. Eta hasil Pak Muhdi, kula keur sakola SD. Begitu datang Gubernur Jakarta, dicacat ku Gubernur. Cak Gubernur teh ya, Pak Muhdi pikirannya terlalu pendek. Ini paling 10 tahun. Kita berwawasan harus 50 tahun ke depan. 10 tahun penuh ini di sini. Jangan di sini cek lagi buat terminalnya. Walaupun enak sekarang 10 tahun bener baik. Nah iyalah Gubernur Jakarta sakara. Ali Sadikin. Oh, ulah naik yang sama. Ali Sadikin. Wawasan luas, oh benar. Tapi di alam, sebab non nyana menciptakan sebuah terminal anu luar biasa strategis. Nah, di daerah Gondrong, Cipondo asup kadinya, di Pasar Kemis, Balaraja asup kadinya. Soal strategi diakui, tapi soal ke depan paling 10 tahun. Baheula kula ingat baik, istimewa Pak Ali Sadikin memuji Pak Muhdi. Cugi Pak Muhdi teh, eren. Jadi bupati nak pelepas tekudu diceritakan kuari. Masya Allah keluarga. Terus kebelah dia namun kukule diceritakan ketua DPR Tangerang di zaman harita. Nyaho kula. Kok bisa nyaho? Babaturan abah kula berangkat ke Mekah pada tahun 75. Ngahiji di dia waktu ayah anu nipu di Pasar Kemis. Ngerekrut jamaah haji Tony ngarana. Tuh bener nyana katipu berarti tah. Tah loba ngajakan abah kula. Terus supaya kanyana dipapageun make sedan kula ge milu sagala teu lah cek abah teh moal moal ka dinya lain dirarasaan. Sabaraha puluh manusia nu katipu ku Pak Tony per detik ieu teu puguh tarangna teu puguh bujur. Ka abah kula bae jeung urang Tangerang jeung ketua DPR nyana nu milu ka dieu sugih jasa kanyahoan sugihna angkot Tangerang Kalideres Cengkareng nu nyana kabeh di samping nyana jadi ketua DPR moal dibejakeun ngaranana sebab kuari geus tarusah aya incuna kuari nu ngaji ka dieu seuri bae nyana heuh bener heuh bener nyao salaman tadi geus salaman aya incu si eta eta naik angkot kuari mah baheula boga angkot kuari naik angkot keur carita harta sugih jasa bet susah jasa kuari jih nang saha eta nang Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi Soeharto 32 tahun ngajabat luar biasa harta ku jadi koruk wah luar biasa nu ngadaharna lainnya na rugi amat. Mana hese beleke hasil korupsinya na di sidang tetap diharapkan Allah di Rabbul Jalil. Lu nggak ada hardu nggak lebok kainnya na rugi ente. Otak pikir tak. Nyana lu di sidang, anak lu ngena, anak lu ke bakal di sidang deh bayar saru abe. Namun perjalanan lu tuh beres, rugi amat. Jang pemikiran orang ji jahilnya, aing an kitu neangan kunaon batur anu menikmati. Deres pun tadi siksa, disiksa. Nang saha eta? Allah nungang kitu kenan. Wa huwal qahiru fauqa ibad. Lengser Soeharto, jambungin lengser. Nang Allah, lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibad. Lawan Gusti Allah. Cek Gusti Allah sia de galawan aing buang kawara amat disunamikeun sia kuai. Ih, di Denmark nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad, di Amerika nyaci maki Kangjeng Nabi Muhammad, demo di unggal negara teu dilingseuh ku negara ku pimpinan negara masing-masing deukal luar ti Indonesia teu meunang di berbagai negara deuk demo teu bisa tinggal ngadong ka Gusti Allah Kangjeng Nabi nu Gusti Allah abdi nu Gusti Allah nyeri mah nyeri bae tapi apa daya ieu Gusti abdi mah nyanggakeun ka Gusti dibere angin badai Amerika. Wah luar biasa parem kerugiannya $590 triliun
Ji, ulah dikira macam-macam ku ari teu boga omong Muhammad Muhammadan teu boga omong ku ari. Teu neko-neko lawan si Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah. Ji. Aing mah dicaci maki ge ku sia, ja tetep iman ka Kanjeng Nabi Muhammad, caci ku sia, maki ku sia. Aing mah jamual robah iman ka Gusti Allah, geus diserahkeun ka Gusti Allah, unggal peuting nyanggakeun ka Gusti, nyanggakeun ka Gusti. Meureun lain urang Indonesia bae di Irak, di Iran, di berbagai negara, Gusti nyanggakeun ka Gusti. Teu puguh teu karuh badai di Amerika. Neu kumaha deui lawan Gusti Allah, wa huwal qahiru fauqa ibadi. Di mata sihade, ya di Indonesia gaya kuari ya pemerintah ngelawan Al-Quranul Karim. Dele, tung-tung. Nusarugi tedek, ngezakat, cak Gusti Allah, titipan aing, sianan aing, harta nagenu aing. Ngan ku aing keri, coba sia dibere, tedek sia ngezakat. Awas sia cak Gusti Allah, aing teak, wahual kohiru fauko, mual kebal gaya disetrukan sia kuari. Bener bae, menyon. Nu menyon ka katuhu, nu menyon ka kenca, nu leumpangna ingkleg-inklegan, janu sugih eta teh ku sebab teu daek zakat. Rasakeun sia. Allahumma wa huwal qahiru fauqa ibadi. Wali Allah mah asal geus teu daya teu upaya geus gadoa jang bangsa jeung umat nyagakeun ka Gusti jadeuk ngalawan kumaha tuh. Geus ngalawan kumaha aja bejana asal ngalawan rante, asal ngalawan rante, asal ngalawan rante jeung teu puguh pamingpin. Namun puguh pamingpin mah siap sadagan deur rante ge. Oh, pamingpin ieu teh anu endek arah jujur jeung adil. Doa bae ka Gusti, Gusti ngadoana ngan teu meunang mentakin menta menta azab teu meunang. Ngadoana ya Allah ya Rabbi tunjukkeun pemimpin nagara abdi Gusti, janu Gusti. Tunjukkan gubernur, tunjukkan bupati, tunjukkan camat, tunjukkan Gusti lurah, no mantak. Aya bae ta lurah teh anu kamari bang kawara. Poe ieu. Jadi bener loba. Eta mah teh Gusti Allah dibulak-balik, dibulak-balik, dibulak-balik. Beuting nang Gusti Allah, beurang nang Gusti Allah. Hujan nang Gusti Allah, panas nang Gusti Allah. Urang hirup nang Gusti Allah, isuk pageto teu pae nang Gusti Allah. Aya di luar naon kitu ngaranna kakawasaan jeung iradat Gusti Allah moal aya wa huwal qahiru fauqa ibadi lawan Gusti Allah mentak lamun geus diasupkeun ayat ieu ka jero boga naon atuh urang kasep dijadikeun kabanggaan goblok cak Gusti Allah sia dibere kasep lain pake sujud ka aing dipake bobogohan jeung urang Karawang boloon sia dibopengkeun sia ku aing sia Bobe. Wahual qahiru fauqa ibadi. Je. Dibere geulis teh dipake sujud ka Gusti Allah. Endahan pake di layar kaca, di layar perak, layar emas. Je. Bolon teh budak. Deuleukeun ku aing sia. Moal kebal deui keriput ngadadak. Wahual qahiru fauqa ibadi. Lawan Gusti Allah. Ya Allah, ya Rabbi. Contoh nu sugih jadi susah. Lain seetik nu gagah jadi lemak lain seetik nang saha nang Gusti Allah nu turun tina jabatanana langsung nang Gusti Allah kitu kene nu susah jadi sugih nu lemah jadi kuat anu rakyat jadi pejabat ngebuadeg ku ari mah nang Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi itu daya teu upaya urang mah aya nangayakeun Gusti Allah. Hiji perkara nu aya di luar pengadaan Gusti Allah. Nang Gusti Allah moal aya hiji perkara. Lain nangeuweukeun Gusti Allah moal aya. Atuh berarti aya jeung eueuh nang Gusti Allah, hirup jeung paeh nang Gusti Allah. Ieu lawan ta. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Asupkeun ka jero hate urang, pelakeun tanamkeun Gusti. Atuh abdi mah teu aya nanaonan mata nu ku abdi dinikmati nu Gusti. Waya dicokot bae dicokot bae engke bakal rabun-rabun. Ceuli dipake ngadengekeun sagala kanikmatan suara-suara nu Gusti supaya teu mah ditorekeun ku Gusti eueuh nanaonan. Conto tatangga abdi geus teu neuleuh geus teu ngadenge. Dicabut ku Gusti meureun supaya teu mah abdi Gusti. Nu Gusti seserahan urang ka Gusti nyerahkeun sadaya-daya. Irung bisa pakeng hirup udara udara nage nu Gusti anu ku urang dihisep
kajero keluar, kajero keluar, kajero keluar, oksigen alam ti Gusti. Sing hade teteh ketika kurang dihirup, aya dirinya teh lur ilahi jadi maripat. Ketika kurang dihirup, dah kadinya aya teteh pipanyakiteun jadi darah tinggi. Dihirup kurang, heh jadi virus dan lain sebagainya. Itu ya orang menang Gusti. Wa huwal qahiru fauqa ibadi sing hade. Dihalangan ku dokter make masker teu meunang aya penyakit asup nu pangheulana kena penyakit nu make masker. Iya tuh guys kok kitu bae tuh tigus ya sakadar suruat sarehat mah. Yehe horeganan lamun geus cak Gusti kitu kitu bae geus teu bisa. Ngan memeh datang ka hakikat eta urang dikudukeun bersyariat tetep kudu bersyariat. Aing mandek diuk bae dahar teh dahar ge ku bagus. Geus datang encan sia ka dinya. Geus datang encan lamun kayakinan sia geus datang ka dinya bakal bener, tapi lamun sakadar ngadenge surah encan kayakinan mah bisa paeh kalaparan sia. Ulah tetep bae. Sapoe? Sapoe geus anu mere dahar mah nginum ji. Aing jadi kos kieu ieu. Ya. Geus jadi kunang-kunang poa paeh geus. Kurang kayakinan sebab naon? Sia keyakinan ka Allah na melalui naon coba heula mentak tama kudu dituntun ku guru thariqah untuk mencapai hakikat lantaran make contoh-contoh kapan ji keyakinan teh aya ilmu yakin aya ainul yakin aya hakul yakin lamun urang geus datang ka hakul yakin dicontohan ku cak-cak teu kudu hese seimam syaato ilah mah dina hikam nya lamun nyonton make cak-cak urusan rizki teh ya. Kumaha cak-cak cak-cak cicing bae iber henteu ka mamana henteu nu datang dahareunana ka nyana atuh nanaonan tareungit datang ka nyana coba je jeung panyakit eta reungit nyanana cicing bae cak-cak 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 kuraon tuh reungit ka dinya caplok paneta dahareun nu datang ngaranna dahareun tah mun urang geus boga kayakinan model cak-cak meunang cicing bae urang geus lamun aya kiai cicing bae kiai cak-cak manuk onam cek sehato ilah manuk onam nyana aya hiberan ti sayangna merendah keneh sanajan nyana tea berangkat himason tagdu himason taruh bitonan nyana inditi sayangna keleh beteng sore datang ye gendut beteng na teu pernah kadenge manuk boga pabrik teu pernah kadenge manuk boga perusahaan sugan supermarket indomat dan lain sebagainya tapi nyana inditi imana der hiber sore anak naka paraban nyana na gendut ngan eta make usaha kene nu leuwih hebat cak-cak nyana mah asal kaluar bae tah di paratok teh huluna cek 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 kadang-kadang kupu-kupu nu gede ge kadahar bae bloon jang teu kupu-kupu deuk naon tuh kadinya yeuh nang saha eta ngatur nang Gusti Allah wa huwal qahiru fauqa ibadi gua rendut eta cak-cak pohara jasa leumpang teu daun henteu dahareun udah ratangna atuh berarti urang mah ieu bloon eleh ku manuk eleh ku cak-cak make jeung gelut sagala urang mah neangan sesuap nasi make jeung teu salat sagala neangan sesuap nasi eleh ku cak-cak eta cak-cak cak-cak kadengena doang kurang padahal mah Allah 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 la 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 ji kadengena ku urang cek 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 lamun urang dibere kaberenehan sieun ka cak-cak sebab nyana teh muji la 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 urang lamun keur hees ge aya cak-cak aja urang dibere kaberenehan Allah la la sial nyinggung aing sial aing sia Allah Allahan aing kerek bloon sial bisa dipaehan ku urang cak-cak tak etak gitu tak eleh ku cak-cak urang waduh siapa ilah mengis pohar jasa hese urang nyaritakan nyaritakan ilmu hakikat lamun eweh siapa ilah hese tak dibere contoh ku siapa ilah teak datang hute siap keyakinan siap kadinya
datang ka manuk make ikhtiar kene. Ngan sakit itulah datang ka cak-cak geus ikhtiar-ikhtiar sama sekali. Urang datang ka mana? Kudu aya nununtun, mimiti ngaji heula supaya ilmu, aya ilmu. Geus aya ilmu ngaranana ilmu yakin. Ye, bener ye. Naek dilaksanakeun supaya datang ka ainul yakin. Sageus datang ka ainul yakin dibere de. Hak. Jadi hakul yakin. Geus datang ka hakikat dirinya. Nikmat hirup geus datang ka dirinya. Lawan Gusti Allah. Wa huwal qahiru fauqa ibadi. Gusti Allah Maha Nu Maha Ngalindih, Nu Maha Gagah saluhureun manusia, saluhureun hamba. Di antara keistimewaan jeung kagagahan Gusti Allah teh wa yursilu alaikum hafadzah. Gusti Allah ngutuskeur urang kabehan ka malaikat hafadzah. Malaikat hafadzah teh malaikat tuntusi amalakum, malaikat anu tukang ngitungan jeung nuliskeun kana amal-amal urang. Likuli insanin malakani tiap manusia aya dua malaikat, malakun an yamini hiji malaikat dikatuhun, wa malakun an simalihi kadua malaikat dikencangan, sing yakin sing hade. Aya dua malaikat posisina cek sakaol mah di dieu, malaikat teh cek sakaol mah di dieu, di bibir katuhu urang, ditungtung bibir kencang urang. Cek sakaol mah nyana teh dipundakeun urang eta mah ngan sakadar caritaan-caritaan beuki ka jero. Nu jelas aya dua malaikat, yakinkeun di mana bae posisina, hiji katuhu nu hiji dikenca. Nu belah katuhu teh nyana tukang nyatetan anu bararagus faida amila hasanatan katabaha sahibul yamin. Di mana urang berlaku baik, ditulis ku malaikatmu aya dikatuhun. Urang sholat, urang puasa, urang zakat, urang ngaji, urang sodakoh. Anu kanyahoan amal-amal urang, amal urang mah kanyahoan kabeh ku malaikat. Mual aya anu kaliwat, kecuali nu aya di kolbu urang, malaikat ge teu nyahoan. Pokoknya mancak di dirina ge, pancak di dirina. Tah, malaikatun tusi amalakum pagawean, berarti pagawean lohir. Dicatat kabeh jang diangsongkeun engke ka Gusti Allah, do bakal ditimbang teh ya catatan amal urang, engke bakal ditimbang catatan amal urangna ngejedog di dinya. Di mana-mana beramal goreng, wa iza amila sayatan qala sahibul yamin li sahibi simal. Di mana-mana urang sebagai manusia ngalaksanakeun kagorengan, cek malaikat buka tuhu bebe jaka malaikat anu kenca isber ulah waka dicatet gelana ulah waka cek malaikat tu kenca pannyana iya geus maksiat kehla la'allahu yatubu minha sugan bayanyana tobat geus ulah waka dicatet karunya engke di akhirat. Masya Allah, oh wakarajas ketika beramal bagus langsung catet. Tapi ketika beramal goreng, malaikat nu katuhu nganasehatan. Yusmir, Yusmir, ulah wae cak. Ulah wae. Cak nu cepet ieu geus beramal goreng nya. Heula. Lalahu ya tubuh boting tobat. Ke abeh ulah aya catetanana. Oh geus, tunggu. Aya Ki Haji ngebonceng si Mbak. Cak anu katuhu ulah wae catet ulah wae. Sabar, sabar heula, sabar. Sabar. Oh, tobat. Beres. Balik Ki Haji seserian. Mantap jasa. Terus sabarapa ye sampai sapeting. Sampai sapeting nyana teh masih seserian kene we kakarak. Cak nu kencak kumaha ye catet. Catet atuh geus kitu mah. Catet. Tapi lamun berang nya ngabonceng si Mbak, ngabonceng Lampung putih gede adat. Peting natas kisah Gusti. Duh. Aduh, duh, duh, duh. Rengganan eta lain mah. Rom Gusti haram. Nyana nyepelan kacangkeng abdi. Aju ku abdi direm susuna karasa katonggong. Aduh. Eta jahenya gede. Cencaknya na susuna sotobat. Gusti ka Gusti mual dehi dehi. Tuh, tadi catet. Wah, tacana cak nuken catet geus tobat. Ngas. Boleh catet. Namun datang ka isuk deui nyana teh tak datang ka perlakuan nyana datang ka ngalakukeun cantobat. Ya catat, catat. Masya Allah. Mendek sing ade dua malaikat. Nah iyalah wa yursilu alaikum hafadzah.
dua malaikat. Jadi akhirat buku orang aja dua, hiji nu belah katuh, nu hiji belah kanca. Dihiji ke dibuka satu persatu, tet, salembar demi lembar, salembar demi lembar, salembar demi lembar, tenden di mizan timbangan. Nu kanca, tenden di mizan. Oke, mizan nu katuh nu iya, mizan nu kanca nu iya, beratan buku nu mana? Urang naya di tengah-tengah di dinding. Sedangkan timbangan nana segede dunia. Nundek ditembangna segede Haji Asep leutik. Leutik jasa. Cek urang atuh tang, teu kudu gede-gede. Naon eta? Nduk nembongkeun kadah syaitan Gusti Allah. Buku ditimbang, amal teh katuhu jeung kenca. Cek urang dihadapkeun ka dieu. Urang geus bareumbaran ka mana ye, ka mana ye, ka mana. Aduh, kuyang urang. Mangkaning ditonton ku dua manusia kabeh. Haji Asep, ayo. Timbang teh. Ah, jadi aja ini kumah ilalakon. Koteng. Masih kena oya-oya ganta. Jelema ge mah nuluku, nu kicup-kicup. Ngenca. Ngenca. Aduh. Cek malaikat di. Ngenca ye. Aya amal naon emang teh coba amal naon teh numpang dahsyat-dahsyatna. Aduh, ieu sok ngaboncengan si Mba. SMS-an teu katobatan. Eta bahaya sih ada dan lain-lain. Duh, Inggris masyaallah, Inggris jasa. Wa yursilu alaikum hafadzah. Hatta idza jaa ahadakumul maut, di mana sehingga datang hatta goyah lalakon hirup urang tadi, dititipan dua malaikat datang kapae. Salila hirup urang terus bae diapingku dua malaikat nu mantak, minimal urang teh isin ka malaikat. Ketika urang asup ka WC, malaikat teh cicing di lawang WC, eta teh neuleukeun urang nyana teh. Nu mentak dina ahli tasawuf masuk ka WC ge make samping, lantaran bener di luar manusia teu ningali tapi ka malaikat mah neuleukeun. Cek malaikat, cek haji, cek malaikat. Oh. Komo lamun awewe mah dideuleukeun. Ih, aya naonan eta? Kan malaikat teu boga nyana mah. Lain awewe, lain lalaki. Jadi dia lebih gitu, ih, ayo kacangan. Nah, orang isi nasib kadinya sih ada mentak diuk, kula kena gara komo datang makanya kah, makanya naon karang-karang natilam. Nah, hirup orang dititipan dua malaikat, iya malaikat Rokib, nu iya ngarana malaikat Atid. Taya-taya datang ka maot, hatta idza jaa, sehingga di mana datang ahadakum da kasala siji aranjeun kabe al maut pae tawafat rusuluna, ngamaotkeun ka eta ahad ya nek ka urang rusuluna, utusan kaula nu agung cak Gusti Allah. Sa malaikat nu sejen deui tamah al malaikatul muwakkaluna biqabdil arwah, malaikat-malaikat anu diwakilkeun ku Gusti Allah jang nyebutan roh-roh manusia. Bahasana rusuluna jamatina rasulun rusul, numadak al malaikatul muwakkalun, malaikat tu diwakilkeun ku Gusti Allah tita nyebutan, berarti loba. Loba malaikat eta anu nyabutan ngan pemimpin nama hiji malaikat Izrail. Hiji nyana tah ngan anak buah nawah geus teu kaitung, layu sudah moal ka itu. Mantak dijamakeun rusuluna. Geus aya, geus aya utusan-utusanana pemimpinna hiji malaikat Izrail. Hayang nyaho sagede kumaha eta malaikat Izrail? Malaikat Izrail teh mun hayang nyaho kagedeanana eta teh lir teh beda jeung piring nu dihareupan ku manusia. Dunia teh sagede piring, sagede eblek. Jadi manehanana neuleukeun sapoena dua kali isuk-isuk jeung sore-sore.
dideleukeun ku malaikat Izrail neuleuh ka lauhil mahfuz neuleuh deui ka eblekna atawa ka dunya ka sore-sore neuleuh deui ka isuk-isuk neuleuh deui nu mantak dideleuh lantaran cik mujahid ju'ilatil ardu limalakil maut misla tosti cekie mujahid di kangjeng nabi dijadikan bumi pikan malakal maut ku gedena malaukat malakal maut lir tebeda aja ngaharupan pinggan atau ngaharupan piring ya tenawa luminha hina izin manehana nabi sanyomotan langsung lantaran segedena piring atuh deka mana sia deka mana sia dicomot comot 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 atus piring atuh segede piring yes. Deka mana sabaraha miliar manusia piring di jero piring malakal maut kitu percis sakumaha ngahareupan piring mah ya Allah ya Rabbi dunya kulluha baina rukbatay malakil maut dunya sakabehna kaluhur tujuh lapis langit kahandap tujuh lapis bumi ieu teh baina rukbatay malakil maut aya dina dengkul malakal maut leutik. Aju manehana naye nele sapoe sapeting teh dua kali nelekeun anuragrati mustawan sidratil muntaha. Sidratil muntaha teh hiji bentuk tangkal kayu didinya dauna teh aya ngaranan manusa hiji-hijina dideleukeun ku malakal maut asal geser tak geus kuil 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 saya nya Jepri geus kikituan tabeh kitu heula 40 poe eta geus mayit berarti tinggal ragagna doang tangkal sidratil muntaha nu teu kadeuleutung tula ku kangjeung nabi saat eta ku gede-gedena tangkal sidratil muntaha ku malakal maut teh dideleukeun we tah asal geus dauna nah, di dalam ke jalan mana? Nusia 40 pagi geus mayit tah. Sebab geus kitu, tinggal ragag. Asal ragag, ngek. Asal ragag, ngek. Tak jadi kuil-kuilan heula. Mentek Abdul Qadir waktu keur muriang teh, waktu keur muriang geus daratang kabeh carerik. Cek Tuhan si Abdul Qadir leuleuh ka Sidratil Muntaha dibere dibukakeun hijab ku Gusti Allah ngaranna anak masih manteng keneh encan kitu encan encan naon ka tukeun kitu ngaranna naon tah ngaplek encan ngaplek jadi masih ajeg keneh cek Tuhan si Abdul Qadir ulah ceuri kabeh wahai para pamajikan wahai para anak dulur kabeh lantaran abah nu ieu mol ka paeh gering nu ieu mah sebab dulu masih kene can ngaplek aja nomor kedua anak abah nungaran Abdul Razak masih kene aya di tonggong abah di bereta Pak Haji geng ke datang ke ima gitu baik namun muriak malah ke baik abah mah kadele di Sidratil Muntaha tuh teger kene ayo prak isuk na modal ya nyahuan antaki Haji iya nurek cerita paeh mah masya Allah dan mata 40 poe ngaplek geus mayit ngarana urang ngobrol jatuh muriang dari segala rupa masya Allah geus gemor jeung mayit eta teh sok aya bae eta teh bahasa-bahasa anu aneh bahasa-bahasa anu mengarahkeun kana yen manehanna deuk maot sering bae geus kajen ku kumaha ge kadang-kadang silaturahmi kaunggal dulur kaunggal babaturan aya nu kitu. Aya anu kieu babagi mah eta geus harta tah abah mah geus moal eta geus dibere sadar ku Gusti Allah. Asal geus 40 poe ragag tak langsung Izrail. Asupkeun ka kantong. Set. Eta kantong eta teh mun kurang ditarik hirup deui. Kantong ruh. Ya Allah ya Rabbi indek lompat ka mana atuh urang? Boro-boro ku Gusti Allah fauqa ibadih al-qahir fauqa nang adenge malaikat mah bae kos kitu. Mun teu kula sok bloon-bloon deui urang hirup. Ya Allah ya Rabb. Tah eta malakal maut Izrail jeung para penggawa para hadam-hadamna
nyabut nyawa ketika geus datang ka ajalna. Wa hum la yufarritun. Moal lalawara, moal sembrono sehingga kasalahan moal. Moal aya nu paeng kasalahan moal. Moal aya. Cak, ieu nu ieu muriang, nu ieu ieu cager bugeul. Lantaran diri turan nu ieu tak, cak urang salah tamalakal maot. Tah digeureun imah nu geus geringat 3 taun. Urang mah bisa kos kitu tah. Henteu malakal maot. Ieu gering-gering bae can gaplek mah diri tuh tenang bae. Ngaplek kakara. Ayo sehat tinggal sehat geus gaplek. Cak malakal maot dekamanes. Dekamanes. Hidih jeung kabar sagala. Geus ngaplek bloon sia. Eta urang geus ngaplek itu mantek sing hade. Masyaallah. Eueuh nu kasalahan, eueuh nu sembrono, wa hum la yufarritun. Yana yukasiru fiha bima yumarun. Moal aya lalawara. Naon nu diparentah ku Gusti Allah, can waktuna hajar bae moal aya malaikat. Moal aya bahaya tuh. Oh, emangna polisi diurang, hakim diurang, jaksa diurang, can waktu nage, hei, iya mah geus waktu nage, lantaran nyobok, itu untuk itu. Nyana malayu sunama amarullah. Nis kitu kumata, pae. Sumaruddu ilallah. Dibalikin ke Gusti Allah. Allah teh maulahum haqqi pengurus gusti pemilik anu lurus anu bener pengurus anu sabener-benerna dek dinaon ka lieu liujazihi dek dibalas ku ari mah urang diurus teh alah pengurusan mah jazi ta mah ke urang bebalik ka pengurus anu sabener-benerna Gusti Allah. Sakumaha lu baheula urang waktu di alam arwah balik deui urang. Kaditu deui ka Gusti Allah. Tinggal kumaha babawaanana. Jadi di awak urang teh aya dua, nomor kahiji jasad, nomor kadua ruh. Dua. Tah eta teh ngasupkeun roh kana jasad. Diserahkeun ka Gusti Allah, nyanggakeun sadaya-daya. Wa huwal qahiru fauqa ibadi ai jasad mah kasep handal supliun bangsa handap zulmaniun bangsa poek bangsa zolim awak urang afanun bangsa bacin bau awak urang airuh mah latifun nazifun qahirun lelembutan lembut bangsa sub bangsa uluyun bangsa luhur ruh mah nazipum tohirun rahmaniyum rabbaniyum irah urang. Jadi bertolak belakang antara jasad jeung roh sangat berbeda. Sebab naon? Sebab di antara roh dibere nafsu jeung syahwat. Ini mentak di ilmu toriko engke bakalna digambar awak urang teh lain sadzikir-dzikirna. Digambar aya lalembutan-lalembutan posisi-posisina di mana roh nu mana posisina deuk kana deuk dibersihkeun ruh teh sebab urang mimiti ibadah teh make ibadah zahir fikih ngaranana kemudian urang make ibadah teh golbu kadituna make roh na iruhani urang ke manu ibadah teh nu teu kanyahoan ku malaikat malaikat apa doh mah hancam hanya nulisan-nulisan anu kadeuleuh ku mata nyana anu kasaksian ku nyana ibadah-ibadah pagawean lohir ketika geus pagawean qalbu jeung roh malaikat hapadoh ge geus teu nyahoeun hanya Gusti Allah nu mantak ketika ditimbang berat ka katuhung padahal amalna teu sabaraha malaikat ge protes Gusti jabukurna ieu sakikieuna kok bagus amat hanya aing nu nyaho cek Gusti Allah lantaran nyana nu zikir ka aing tiap nangtung tiap diuk tiap rek sare ngedeng dan lain sebagainya siamat teu nyaho cek Gusti Allah ruhnya na ancul-anculan ka aing. Nu mah teh ibadah lamun geus make ruh bakal nikmat ibadah teh. Geus teu make awak deui. Awak mah sabira teh mah lalagaan doang. Ngahareupan dahareun jang awak. Ngahareupan inuman jang awak. Ngahareupan si emba jang nu handap. Kitu bae teh mah hirup mah. Kitu bae.
tapi ketika ngahareupan bacaan Al-Qur'anul Karim galbu ruh, ketika maca selawat galbu ruh, ketika istighfar galbu ruh, ketika urang ngaji kosiyai ruh. Roh urang ya teh keur mikir, roh urang teh set, roh urang narima kana keaslian bener cak roh teh kos kitu kos kitu kos kitu kos kitu. Sadar hate urang dipadu jeung roh sebab di jero aya sir. Nah, tidinya teh bener cak roh teh kos kitu sadar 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 sadar. Benar, yes, sadar. Wuh, kesalahan kesalahan di jero majelis. Ya. Luar biasa nu tobat bener tobatan cak roh teh atuh ulah cilah kakabehan urang ka di akhirat. Oh nya geus tobatan bae urang ibadah bae geus ka Gusti Allah ketika urang teh ngahiji tak kolbu jeung roh teh kitu kaayaanana. Tah di dunia mah jasa keudeung geus urang aya ibadah bae geus ka Gusti Allah bener jasa eta. Urayan-urayan Al-Qur'an teh geus bener jasa cak roh teh kos kitu kaluar berarti majlis taklim. Mio di start tang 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 tang. Aya bae jahe. Haji ka mana? Kasih ku upah ka kana ti kula ge endek. Emang neng jeung sa? Tadi na naik angkot. Ye, Mbah Haji jeung sa? Sorang. Engko lah milu bae. Oke deh. Eta roh mata dendam roh tolol tolol goblok goblok ciaka sia cak roh cak nafsu ya cak nafsu terus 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 bangunna putih ya yuma cak nafsu tah hawa nafsu cak roh ulah ulah cilaka ya cilaka cilaka roh mah pancet tarigen nazifun latifun nazifun tohirun rebaniun roh pedang langsung ti Gusti Allah pangheulana diciptakeun teh roh memeh urang aya di alpaisana 2000 tahun sebelum yen dunia roh geus diciptakeun ku Gusti Allah. Kuari tinggal diasup-asupkeun bae. Tata cak roh teh aduh cilaka yeuh asana balik ka Gusti Allah. Cilaka yeuh balik ka Gusti Allah. Aduh cilaka jasa yeuh. Tata bae cak awan nafsu ya roh ieu putih tanya-tanya. Dilalaunankeun urang Mbah di mana cicingnya? Di situ di Cikupa, deket Citra. Ya emang sebelahnya. Pabuaran situ. Udah lama Mbak di lama udah pindah-pindah dulu pabrik ono baru sekarang pabrik itu ya. Lampungnya di mana Mbak? Saya lampungnya di Krui. Jauh iya jauh. Makanya segen pulang. Sekarang tuh udah pernah kawin udah suami saya enggak bener ninggalin saya. Jadi sekarang janda saya. Pak Haji punya istri enggak? Punya sih. Atau punya juga enggak apa-apa. Emang di agama makan boleh laki-laki makan dua. Masya Allah mantap. Mantap biasa, mantap biasa. Aduh, guys, luar biasa. Muringkak bulu ujianannya. Aduh, aduh. Ya Allah, ada nomor HP-nya enggak? Kata terusan blot cakrote aduh haji haji cakram terus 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 asana hesen yang anu putih kos kieu hese eta mah ataupun ka ditu na mah atuh aing mah terus rumah tangga mah henteu atuh ah tu babari eta mah tamang ngaranna milik geus dihareupeun teh mah masyaallah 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 eta kos kitu tah keur di jero majelis iya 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 ya waduh geus tobat aing geus tobat tobat obat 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 keluar di lawang majlis deui tatobat masyaallah masyaallah neh awak kurang teh dua roh hiji jasad hiji lumantak ke di akhirat roh tea ieu tea nyarekanan awak goblok cak awak tea aing mah pan bagus diciptakeunna tungtungna mah ka neraka jeung aing-aingna roh kan teu bawa ka neraka sial jasa cak roh tea. Ye, atuh cak awak teh sia teh kuraon daek bae lain hayu ka aing teh. Ye, pan aing mah bangsa robani, sia mah bangsana bangsa jismani. Sia mah pan sakifun, berat supliun bangsa nafzul maniun. Tah, ieu teh pan ku aing jijin alat sia teh.
aing teh teu bisa daya sebab aing mah latif. Bisana aing kanyahoan aya di awak sia. Pan sia ngaji ka Cilongo. Pan harita ku aing tah eta nu bener mah, tah eta nu bener mah. Ulah ngridit urang tah eta nu akur mah. Pan atuh sia kaluar di majelis aja ngridit deui. Atuh sia teh ngabejaan, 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 ribut jeung. Di hareupan neraka ribut. Cak malaikat ulah ribut sia. Saruana. Eta mah percis bae aya jelema buta ngan bisa lempang aya jelema neuleuk ngan teu bisa lempang. Kemudian datang eta anu bisa neuleuk ngan gempor teu bisa lempang ngobrol nyana tuh di hareupeun Imah Pa Haji buah bola dejasa. Buah-buah cak ngebuta sia bisa neuleuh aing mah teu bisa paan. Gede kumaha ge buah tuh aing mah moal bisa maling. Aing ge teu bisa, aing bisa neuleuh doang ngan teu boga suku. Kumaha nyokotna tuh? Neuleuh, neuleuh bae aing. Saruat bisa leumpang. Aing mah bisa leumpang ngan teu neuleuh. Aing mah bisa neuleuh ngan teu bisa leumpang. Barengan yuk bebarengan aing punggu ku sia. Hayu dipunggu. Nu gempor ku nu buta. Nubutan ada dampak deh kebenaran. Ayo, lubang. Cekelah. Ngarang naga buta. Ngaler, ngaler. Ngidul, ngidul. Dong, ngasah. Gis datang, ngasah. Tanggal buah. Di alaan kunya. Tak, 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 tak. Hei, gis balik. Tah, etal. Nu bakal disiksa. Apakah nu bentak apa nu buta? Ribut. Nge nu buta. Teta jeng nu gempor. Di hareupeun neraka ribut. Jeng, gusi. Abdi mah pan lamun henteu dibawa ku nu buta mah abdi geuleuh tinggal deuleuh pan gempor. Cak nu buta tolol sia bareun. Aing bisa leumpang ge aing ku sia teu dituduh-tuduh mah pasti dipunggu di aing goblok bareunanan sia. Ribut cak malaikat ulah ribut kabehan berjamaah ka neraka. Ieu geus sarua awak urang jeung roh tah dibandingkeun model kos kitu. Geus bae kabehan bae roh jeung awak urang ka neraka. Numantak mumpung urang dibere kesempatan ku Gusti Allah, ja ieu teh bakalna sumaruddu ilallahi maulahumul haqq. Bakal dibalikeun seluruh makhluk ka Gusti Allah sebagai pengurus anu sah bener-benerna. Hala eling lahul hukmu. Hukum ngan nu Gusti Allah doang engke saat eta. Mana hakim nu baheula di dunia sok ngahukuman? Ka dieu sia. Hakim geus ceurik bae teh. Jaksa mana jaksa? Pengacara. Adil sia. Nu baheula di dunia dibere kekuasaan hukum, hakim teh, jaksa teh, pengacara teh termasuk polisi nu sok bawa anana. Termasuk pemerintah anu ngaapsakeun jeung ngawenangkeunana dipanggil ku Gusti Allah raja libadil mulkul yaum. Mana raja nu baheula? Kututang keteteng di dunia. Ha, anal malik cek Gusti Allah. Ai raja kuari. Hayo sia. Sabarak taun sia ngarajaan di Indonesia? Ha? Nyaon teu aya sabaraha fakir miskin? Aya sabaraha anu yatim piatu? Aya sabaraha randa? Tah, urangna mah bingao. Tolol sia, goblok sia. Raja ditanya, sia nya urangna? Nyao urangna mah cenah. Tapi nu geulis doang blon teh coba eta. Lurah tamat tuh. Dipanggil sumaruddu ilallahi maulal haqqi. Ala cak Gusti Allah eli awas ingat lahul hukmu hiji nu boga hukum Gusti Allah. Heh de kumaha engke urang peta urang sebab kekuasaan geus di aya Gusti di Gusti Allah de soal hukum di Gusti Allah. Neraka make ngalentap-lentap ga buncal-buncal cai luar biasa ngagolak teteh jang ngagolakeun jelema-jelema anu maksiat. Jangulub jelema anu munkarat nu maksiat. Jang disate jelema-jelema anu kuari teu pararuguh geus sadiakeun sateunana. Geus sadiakeun cai ga buncal-buncal ngagolak ribuan tahun. Numun dikaluarkeun ku ari seuneu sagede jarum bae ge urang ngudar kabehan. Engke mah dikulub gadingnya krebek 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 kuari dasi ambay-ambaya.
kuari sepatu herang, mobil bisa gemilau anu luar biasa, istana sakitu megahna salin ganti awewe timimitin putih datang anu hideung bos engke siara sakeun ala lahul hukmu Gusti Allah nu beugah hukum moal bisa ngadalil ngahujah aya kitaban di dinya dua malaikat hafadzah nu nulis mayal tizu min qaulin illa ladaihi raqibun adid ucapan jeung pagawean aya nu nulis malaikat raqib jeung adid geus urang mah tinggal sadar wa huwa asraul ha sidin Gusti Allah nu panggancang-gancang nang hisab geus moal bisa ojah urang kukumaha geus mudah-mudahan urang kabeha dibere bisa tobat ku Gusti Allah. Boh pamimpin urang pamarentah nu sarugihna nu daragang, petanina nu ngaulan-ulinkeun pertanian, kiai-kiaina santri-santrina pedagangna, kumna mudah-mudahan urang kabehan bisa tararobat ka Gusti Allah. Jeung mudah-mudahan pasti Gusti Allah narima kana tobat urang sehingga urang di akhirat selamat meunang ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Qul wallahu a'lam.